Uluh, itu ibu-ibu isuk keneh geus ngarariung. Waduh, genah isuk keneh geus ngarariung. Heeh, Ceu Haji, hayu ka dieu ngariung. Emang iya ibu-ibu geus bareres pigaweun di imah? Isuk keneh geus ngumpul-ngumpul. Acan Ceu Haji pigaweun di imah mah. Lamun dipigawe moal aya beakna. Mending ngumpul-ngumpul heula. Nur, emang maneh geus beres pigaweun di imah? Katempona maneh ku Ceu Haji geus rapih, geus geulis. Meni gancang pisan maneh beberes, Nur. Emang maneh hudang jam sabaraha? Abi mah geus beres ti tadi ge. Dibantuan ku salaki abi pigawean imah mah. Hah? Teu salah salaki maneh daek ngabantuan pigawean imah? Nya Ceu Haji, ti mimiti kawin abi mah geus kitu. Sakabeh pigaweun, kabeh dipigawe babarengan. Genahnya Nur, boga salaki cigah kitu. Secara cigah salaki urang, nanaon oge hayang narima bersih. Cigah raja. Sarua ce, terkadang salaki abi oge cigah kitu. Lamun urang keur riweuh oge, sibuk oge, teu hayang ngabantuan. Bantuan langsung caperwet cigah tutut. Bisa wae maneh manis. Ti mimiti ge urang mah jeung salaki urang geus komitmen. Pokona kabeh pigaweun dipigawe babarengan. Misalna urang nyeuseuh, manehna ngumbah wadah. Terus lamun urang masak, manehna ngasuh budak. Alah, lamun salaki urang mah dititah nyeusehan, dititah ngumbah wadah, serasa jatuh harga dirina. Sarua salaki urang oge kitu. Tapi maneh mah bisa Nur meunangkeun salaki cigah kitu. Wow. Emang loba sih lalaki cigah kitu. Ngarasa lamun enggeus ngabantu pamajikanna, ngarasa leungit harga dirina. Padahal lamun lalaki anu paham agama, manehna nyaho lamun rumah tangga teh tanggung jawab babarengan, susah babarengan, senang babarengan. Intina mah simple. Rumah tangga mah milik urang duaan. Euweuh raja, euweuh ratu, anu aya ge saling ngabantu. Aya salaki nu kitu netizen nu daek ngabantu. Nice. Anjing, marayanda aing geus datang di imah ieu. Ceu Nur, di rumah Tati banyak nyamuk. Tati beli autan dong. Aya autan? Sabaraha? Dua we, Ceu Nur. Ulah anu ieu atuh Ceu Nur, autanna. Anu autan ieu mah di Tati teu cocok di kulit Tatina. Autan anak we, Ceu Nur. Dieukeun. Ye, autan anak 2000. Tah, Ceu Nur. Naon balik deui? Ceu Nur, pan ieu teh autan anak. Terus ari ieu anakna anak saha? Nice.